aing ge nyaho. Heeh, bener. Ngan deuweun nu liper. Ish. Hahanyiran. Heeh, ajik aing ge nyaho, ngan deuweun nu modar, deuweun nu liper. Ish. Hahanyiran. Demi Allah. Setiap demi Allah tingawitan tekad ucap lampah urang kudu dengan nama Allah. Luar tina dengan nama Allah disebatna jalir janji. Leres. Geus tong diceungceurikan ih. Nya eh kadinya. Anguran mah doakeun. Tuang rama cing ditampi iman Islamna. Kumaha sia we aji? Tah kitu amin kita gitu. Aduh aji. Lan tapi kateuneung wani karena bener sieun karena salah tahu lan di dunya mah kumaha na mah teh Gusti ngeunaan kapamimpinan ditingali tina kacamata agama ceuk anyeun leuwih era pelebah mana erana cobi saeut mangga nanging sateu acana jisim abdi ngajawab pertarosan ti salira urang ngadamel heula MOU. Naon kasepakatan? Naon MOU teh? MOU teh memorandum of understanding. Oh. Gaul ieu mah. Moanya dina wayang aya MOU, da wayangna ayeuna. Jaman Kiwari ulah modern wayang. Lamun baheula mah eueuh MOU. Aya kitu aya ge MOU. Urang ngadamel MOU ceuk bahasa Indonesia urang ngadamel kesepakatan. Atu bedieuna ceuk basa Sunda urang papaitan heula. Urang perjanjian. Papaitan kumaha? Margi anu ditanyakeun ku salira ngeunaan kapamimpinan ditingali tina kacamata agama. Sedengkeun anu naros ka jisim abdi salira salaku pamimpin. Ieu mah bilih katerangan hukum agama ieu bilih nyinggung ka salira naha bade bendu atanapi moal. Cobi kulan. Kumangke ulah sanes kumangke aras pan papaitan heula papaitan heula sanes kumangke tadi dia seueur anu lepat teh seseueurna jami kumangke tapi kedahna engke kumaha eta pasea kulah eta perjanjian emutan heula tapi engke kumaha ulah kadohong tong ala deg-deg atuh deg-deg lain deg-deg da agama ge nyarek leuwih hade maneh jempe jeung tibatan loba omong kaituna pipasiaeun. Da jempe oge ibadah lamun kaituna silih tonyok. Jempe ge ibadah geuning jempe ge. Moal kaula moal amak, moal bendu, moal sakali deui moal bendu, moal nista maja utama moal bendu, moal cak. Cak cius cius cak. Oge jeung cak sagala rupa. Oh, Takang Pati pilih kasinggung moal bendu moal cius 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 lah deal deal jadi ya, jadi bebas aina mah ieu jadi pertarosan teh ngeunaan kapamimpinan ditingali tina kacamata agama pelebah mana isina bener kieu Gusti cobi kula masih keneh emut salira naon dina mangsa salira diistrenan jadi raja di nagara naon jisim abdi mah masih keneh inget dina mangsa jisim abdi dilantik jadi senopati di ieu nagara atuh Kakang Pati ge tangtos masih keneh emut dina mangsa dilantik jadi patih di ieu nagara apan urang teh sadayana disumpah maka jeung diungkulan ku kitab sagala rupa kumaha sumpahna demi Allah. Lah, maka jeung mah moal Allah deui. Heeh. Naon? Maka jeung mah moal Allah. Nah, naon kitu? Jiga agama Islam memane? Eh. Kumaha dalang belegung? Dalangna Islam aing Islam meureunan. Dalangna Kristen aing haleluya. Beneran dalangna Islam? Dalang mancing leuweuh seupeureuh. Demi Allah.
Setiap demi Allah tingawitan tekad ucap lampah urang kudu dengan nama Allah. Luar tina dengan nama Allah disebatna jalir janji. Leres. Bener. Tah jisim abdi badana roskeun upami jalir janji ditingali tina kacamata agama kumaha hukumna? Nya dosa, dosa. Doraka, doraka. Bener. Tah kantun ngemut teh urang aya salaku pamimpin. Nah tega rakyat dipimpin ku jelema doraka gara-gara janjina teu bararukti. Ya, laras kulah. Ulah ingkar janji ah. Margi teh sakedik dina jaman kiwari, jamaah hayang jadi pamimpin nganyukupkeun neangan untung tina enteng. Neangan kasempatan tina kasempitan mukmak makmak pribadi na tanpa malire kana amanat penderitaan rakyat. Eta kula teu kawas dina mangsa kampanye pan urang teu ngadak-adak deukeut ka rakyat. Laras pisan. Dina mangsa kampanye mah pan urang teu ngadak-adak bageur ka rakyat. Laras. Berehan ka rakyat, mere kaos ongko. Adeh. Leuhung lamun alus mah da henteu. Ey. Diangete tilu poe geus beleh. Tiga kulamu diang. Dipake teleun ngeunah ngadon panas. Ngadon aratel. Ya. Ranjem. Dipake teh kalakah dol lobet. Dina mangsa kampanye mapan baligo pagede-gede pakasep-kasep. Nu tara make kopeah geus dikopeah. Ya, bari janji muruluk ka rakyat. Kumaha janjina? Aku akan membela wong cilik, aku akan membela wong lemah. Punten, kadang-kadang geus ngajedog jadi pamimpin teu eling ka rakyat. Para roho kurang. Naon? Tarik teuing sa ngomong teh, hareupeun sa. Hayuneun raja. Nah, atuh. Harus teuing. Pokal teuing anjeun ngomong. Make filter. Apan tos perjanjian tadi? Tos cak. Tos papaitan. Protes lan. Lain nanaon, lain nanaon sia. Batur mah eueuh nu wani ngomong kieu. Lan batur mah eueuh nu wani ngomong kieu hareupeun raja. Oh jadi batur eueuh nu wani ngomong raja hareupeun kieu. Hareupeun kieu, hareupeun raja. Eueuh nu wani ngomong kieu hareupeun raja. Bener. Eueuh nu wanieun, bener. Tah, meungpeung aya nu wani, cicing. Jempe. Calik, calik kilok ngomong aya nu wani. Teh sieun ditewak maneh. Meungpeung lineuk pek tewak aing. Meungpeung hujan. Nah, kuring salah ngomong kieu. Da kuring mah ngomong teh berdasarkan data-data yang otentik. Berdasarkan kenyataan, berdasarkan realita jeung dilindungi ku undang-undang, bebas mengeluarkan pendapat di muka umum sapanjang teu ngarugikeun negara jeung bangsa. Laras kitu pisan kula. Iye, kula saulana rek. Kasinggung salira Gusti. Seutik. Aya nyeureut kula. Aya kagores teh. Untung geus papaitan, lamun jeung papaitan dipecat cenah aya aing. Pasti. Tah kitu Gusti, ieu mah isin. Matak isin nu pamili tinggal tina kacamata agama. Senopati. Oh, siap dipecat siap. Da eta tarik teuing ngomongna. Senopati dipecat siap. Bagja aing boga senopati meureuh kieu, geus gondrek dipecat. Boro atuh kulah. Bagja aing boga senopati meureuh kieu bulan hareup ditaekeun gaji ku aing. Yes. Iya, enjing ka Kuningan. Salian ti naek gaji, wayahna anjeun ayeuna diangkat deui. Salian ti senopati, wayahna anjeun jadi penasehat pribadi kaula. Wayahna dieu nagara maneh kudu jadi ustad. Jadi naon bae kagena seuri kitu. Aduh. Jadi kulit beung. Aduh. Kayak Ustaz Gondrong. Naon ye teh? Wala Gusti damang Pak Ustaz. Keke naon ye teh seuri atawa nya seurikeun? Tuh. Beda seuri jeung nya seurikeun, lamun nya seurikeun mah ngaledek ka aing ye. Terus terangi kaula mah nya seurikeun. Nah mah geuning seurikeun. Turun darajat belum. Turun darajat kumaha? Dina senopati jadi ustad. Ke. Dina senopati jadi ustad turun darajat. Bener. Ceuk saha? Ceuk kaula? Aduh.
dupi kakang pati uningai hartina ustad naon ya apa apa bener cik ari ustad naon kaulah teh pati pasti apa hartina ustad simuhun naon ustad simuhun ha ustad mohon hartosna naon ustad naon oh ustad hartina ustad teh tukang ojek lin tukang ojek masanes ustad tapi Usman Usman ya ustad teh hartina beh dieuna hartina guru padahal leuwih teh eta ai kakang patih tiasa nulis syariat teh saha ti guru tukening eta tiasa maca ti guru tukening tiasa nulis ti guru tukening tiasa ngetang ti guru tukening laras bulan moal aya presiden moal aya menteri moal aya gubernur moal aya bupati wali kota camat lurah rw jeung rt tanpa syariat mah aya guru nu matak taekeun gaji guru teh lain kulan mudah-mudahan taekeun da ieu mah tibalik aya gaji dewan nepi ka apung-apungan kabeuli naon aya guru motor ge ngiridit motor gebek juk sedengkeun maju mundurna hiji nagara ditangtukeun ku dunia pendidikanana ari dina pendidikan aya guru matak taekeun guru teh aduh gusti lain gusti mikir eta mah hakikatna kakuh ya Allah dibalik-balikeun ku urang ayeuna luar biasa guru teh geus ngabahas nagara jeung bangsa lain cukup ku dua urang jeung tilu urang ngabahas nagara jeung bangsa kudu ngaliwatan sidang paripurna sidang gede kosae janten kaula aya kepentingan anu leuwih penting nyata ngeunaan ajen inajen ieu nagara kosae patih kaula karep sae apa yeun deui kana teh sangka jadi luar biasa batok bulu eusi madu hah luar biasa elmu dugi ka kitu bisa ngomong kitu bu guru ti saha ti bapak kades saha bapak Dria wahana nu kaset pula nya nu ganteng ning jiga uing keur ngora kitu dah beres nun janten aya kapayogian anu langkung penting bener perkawis cobi kulan meureun maneh duaan apal yen ieu nagara jamul dwi pateng nagara anu adidaya nagara gede nagara anu dipi kahormat ku salarea nagara adikuasa hiji nagara anu dipi kahormat ti satatar madya desa tongboro sifatna manusia nalah dewa oke ngahormat kana kerajaan kaula leres sarera pula kaula rek nanya lamun aya hiji nagara anu ngahina ka nagara urang rek kumaha sikep anjeun lamun aya nagara anu ngadon ngalunturkeun wibawa jeung komara nagara urang rek kumaha sikep anjeun duaan pati jeung senopati gecing menta jawaban anu pernah anu loyo jeung hate kaula kumaha lamun aya niji raja nya eta anu ngahina ka nagara urang karep anjeun rek kumaha duaan senopati kumaha lamun aya raja anu ngahina ka aing ieu ka ieu nagara Gusti Prabu cobi kula upami aya raja anu ngahina ka nagara urang opati jiwa raga he nyawa kadekeun ka salametan jeung harga diri bangsa walah beres ulah edan-edanan kaula alah Gusti ngamuk abdi dah moal ngantep edan-edanan kadang-kadang edannyaan abdi mah yeuh demi nagara demi nagara demi bangsa nah saha nu geus wani-wani ngahina ka nagara urang saha aya raja anu ngahina sacara teu langsung ka aing raja mana
raja tatangga, raja tatangga sabeulah. Hah? Negara mana? Negara Amarta. Negara Amarta. Bener. Kekekenahan negara Amarta bet ngahina. Tara-tara. Apa mana negara Amarta? Nya terang itu. Belah mana? Pai dituun ti Wulanu. Eta mah lain, eta mah jauh-jauh. Eta mah lemur. Eta mah lemur atuh. Nagara Amarta teh upami telepat rajana teh nyaeta Prabu Yudhistira. Sah, kering apa? Eta tu kening. Ari Yudhistira teh kalebetna teh Panawa. Ari Panawa teh aya 5 anak, 5 lalaki wungkul disebutna teh Pandawa. Eta. Anak 5 lalaki wungkul disebutna Panawa. Lamun awewe 5 Pandawi. Oh bener. Laras. Laras. Lamun anak Panayagan Panakoh. Anak Panayagan. Jadi kahiji Yudhistira. Kadua Bima. Laras. Jangkung gede. Suantenage gagah. Geleger. Katilu. Katilu panengahing Pandawa namina Arjuna. Pangkasepna model abdi wekil. Ngan teu gondrong. Kaopat. Tah, nu kaopat sareng anu kalima mah Kemar. Saha upami telepat Upin jeung Ipin. Bagus poy. Nama tuh kartun kula. Eh, na kula sareng Sadewa. Tah eta. Iya, da baheula mah teu ngaranana teh Darman jeung Darmin gitu. Ngan geringan digentik Atang jeung Ating. Aman jeung Amin. Heeh. Kitu Gusti. Ka ieu ngahina kumaha? Ngahina tak urang-urang Pandawa, urang-urang Amarta. Ngahina kumaha? Meureun apa nagara Amarta sataun sakali di nagara Amarta sok dihayakeun hajat. Hajat. Hajat naon? Hajat bumi. Hajat bumi dan bangunan, pajak eta batuh. Hajat di mah. Hajat. Lajeng tah dina hajat urang-urang Amarta dina sataun sakali kabeh raja-raja di satatar madya desa dionang ku urang-urang Amarta. Leres. Unggal taun leres. Tapi naha ayeuna dina hajat ayeuna Panawa tong boro-boro ka aing ngonang ngabejaan ge henteu. SMS. Padahal aing raja nu panggagahna dengek ku sia. Wah, paur gelas peupeus tilu. Rokok tinggal ka banyur kulan. Waduh, bayangkeun ku sia, dewa ngahormat ka aing. Raja-raja ka aing ngahormat naha aing geus Yudhistira aing teh dihormat. Laras. Harga diri. Harga diri nagara urang dikamanakeun hae. Laras, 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 laras. Ngerti? Laras, laras, laras. Laras, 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 Gusti laras. Nepi ka hare-hare. Hare-hare ka aing, nepi ka ayeuna, nepi ka beres hajat ka aing teu ngabejaan ka si Yudhistira. Teu basa teu carita. Nada yang SMS. Daya nga BBM. Eueuh. Waduh, janten ka aing teu ngabejaan teh si Kuraja. Geus nganggap enteng, nganggap remeh ka aing. Si Yudhistira. Janten wayahna pikeun nemongkeun ka sakabeh raja-raja di satatar madya desa. Lain si Yudhistira laku ratu mulku. Lain si Yudhistira nu panggagahna tapi aing nu panggagahna. Urang jajah nagara Amarta, urang rebut nagara Amarta, temongkeun ka satatar madya desa. Iyo, beres. Hati-hati teh. Iya, beres. Satuju pisan. Aduh, anjir cilaka. Aya kasieun. Naon cilaka? Perang teh meureun. Ora, make jeung sieun. Di nagara Amarta teh aya si Bima. Tah eta kula. Enteng. Kecil. 5 menit beset woy. Ya, eta mah. Nyaleuh si Bima, kumaha lamun anakna apa Gatot Kaca?
Nah, Gatot Kaca teh sakti. Langkung sakti. Leuwih jago ti bapana. Gatot Kaca teh urat kawat, balung besi. Kulitna geseng. Si Gatot Kaca teh. Awakna ge wajah. Da eta we lamun kiih si Gatot Kaca mah lain kaluar cikiih. Kaluar naon cing? Naon oli? Rambutna ge ram kawat. Buuk lagi senar huntuna paku tujuh bayangkan sok cileuh lagi keluar lagi si template itu si Gatot Kaca teh material naon dikeur ribu-ribu teuing tenang dan sanggup anjeun ngancurkeun negara Amarta sanggup si Yudhistira lepahan gue hayo siapkan sedang tenulah dia pala tam-tama hancurkan negara Amarta temongkan yang aing panggagah dari jagat raya pramudita diantep hancurkan Amarta emongkan kesetatan madia desa aing panggagah aing panggagah raja raja negara jamur duit pak dengena aing kusir istilah saya bangga ini saya bangga iraha ayana belukung dingkekeun. Saek bangga. Rupina bawa dingkekeun di rampung Daud tutas pangadiga. Bade ngabantun pasukan, bawa pasukan secukupna. Ancurkeun panawa saek bangga. Lugain miraya lumunur wiwit tinilah yang rana. Lugain miraya lumunur wiwit tinilah yang rana tenera. Atege si mabdi ge bade permios Gusti Prabu. Jig, gra ini pelakaran rumah pa. Nanging ge si mabdi bade sanuk-sanuk kapalaku heula. Naon? Margi kangaranan perang. Sadayana bakal jadi algojo teu dipaehan bakal maehan teu salamet meureunan cilaka teu kapiheulaan imah pilih jisim abdi tatangga dengan saukur bugangna wungkul ada napi balik ngaran abdi hapunten ka salira Gusti Prabu tina samudaya kalepatan ageung simawonten ali bila ayah syaur anu teka ukur basa anu teka haja bilih nyinggung kena perasaan kalbu salira nedatawaku pete ayahna jisi mabdi pada islah tumah sami-sami senopati dihampur aku kaula nuhun ngeran kaiji kitu kaduana omat bisi abdi maut ngawiat pun bojo pun bojo jisi mabdi aina teker ka kandungan sabara bulan nuju sasihna 8 bulan 3 tahun lama daging jadi aiman he pamajikan teh ngandung naon ngandung maksud jeung tujuan itu Gusti oge oma tu pami abdi maot mi hape punini nini mane simuhun kekeh punini teh hayang dipangmeserkeun lejing aku masih ayo ini warna naon lejing nah hayang pink sok berak radu mapa permios bisanakeun kurangna permios ngeran bro modar seancur Amarta kuaing sepoena Mama era pa mo na
Dayang Rana. Panasaran aing kasih Bima. Panasaran aing kasih Gatot Kaca. Jadi anu masyak ijen jeung aing. Sabab aing hayang ngabuktikeun kadigjayaanana teh dua jilebe. Jajah pangawasanna ku aing. Hei, sedanten walat dia walat tamtama hangkut buta hangkut buta. Pasukanana cuma tapi hatur Gusti diterima calukan batur-batur. Oke bos, ayo siap bukti kumah dikitu-kitu sigah yang pelung. Ia teh gaya Gusti mode mode naon. Ia teh gaya mohek mohek sumuhun abete anak pang. Pang naon? Pang goreng patut. Ah, lagi goreng palingnya. Kumaha maneh? Calukan batur-batur. Oke, bos. Ada. Urut wasit urut tadi. Hey, my brother everybody. Come here. Come here. Let's go. Let's go. Kemon. Kemon. Kemari. Kemari. Kesindang iye. Kesini. Kadie. Kadie dia dia. Kadie keles. Kadie keles. Kadie dia dia dia. Asyik ada raunan. Aduh. Kadie capung. Aduh buka ingin lempes. Kahujanan tadi. Kahujanan tadi berang. Aras. Wah lempes euy. Cobi di servis deui atuh. Servis dulu ah. Aras. Kadok jeung servis. Alah, dikang ngebul kitu kulan. Aduh. Ah. Eta teh panyepel. Rujit goblok. Biar rujit tapi heuras. Biar rujit jadi kemar. Cuma kapi hatur Gusti diterima. Bulan diterima. Maksudnya? Diterima. Sakit utari kita. Oh, sumuhun. Sumuhun. Kedengar lamun. Naon cina? Si Aji kok sumuhun. Diterima belegu. Ari batur nanya teh jawab. Coba. Eta teh dosa. Lamun batur nanya teh dijawab teh eta teh dosa. Nya. Teu meunang kitu. Pan aing ge ngajawab Aji. Cek dunungan teh ditarima Aji. Kalau kau ungut-ungutan.
disangka dakwah ini. Naon cenah ce? Astagfirullahaladzim. Aisyah budak aja. Betarima belakang. Betarima cenah eta kulan sakitu. Dengge meureun. Oh, nu leres. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak maneh maot aji. Lain bapak aing maot beleguk diterima. Bu iraha maotna aduh jaji aduh. Aya keneh tujuh meneng. Eueuh nu modar aji. Aya kulan eueuh nu modar beleguk. Beleguk eueuh nu modar. Oh tos 2 minggu maotna aduh aji. Parah anjing parah aduh. Parah. Geus tong diceungceurikan ih. Nya kadinya. Anguran mah doakeun. Tuang rama cing ditampi iman Islamna. Kumaha sia we anjing? Tah kitu amin kita aduh anjing. Parah anjing parah parah. Parah ieu mah yeuh. Kunaon maotna teu damang heula? Eueuh nu modar. Oh liper aduh jana aduh anjing parah parah anjing aduh nu modal anjing anjing aduh nu modal anjing atuna sanes wawartos ka abdi dai liper mah gampang cek bapak kades oge liper mah ubarna teh ku hahanyiran aing ge nyaho bener ngan eueuh nu liper ish hahanyiran heuh anjing aing ge nyaho ngan eueuh nu modar eueuh nu liper ish hahanyiran sanes hahariringan kade hahanyiran modek ku belut ku harmis.